Plastikna geus dicokelan ku bilik, belenyeng kana wedakna geus dekok tengahna, belenyeng kana bajuna geus eueuh nu meunang ngalicin baringan dua siki-sikina, ditempo imah butut, ditempo trong-trong-trong aya tukang baso, kieu geuning pamajikan dina lawang panto, bapa jug sadar ternyata baeuna teh karena urang anu kurang mere karasikuan dirina. Salamat moal aya cerai-cerai moal. Akhirna sadar. Kade ulah carentil. Anu kadua kudu sadar boga salaki. Katilu kudu sadar umur. Sim goreng 40 tahun moal mungkin daek diheureuyan kunu 50. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate-hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morik ngijing sila bengkok sinembah. Sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeuh pageuh nyekal sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teungut ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, cadoleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalik-mubaligo, hormaten simkuring, guruwanen pikeun simkuring. Ais pangampih, pupuhu lemur, kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur, LPMD. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan hempak merbayaksa, rekep dengdeng papak sarua. Kalayan ngabogaan pamaksudan jeung pamaksada. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosa neangan naon? Heubisin neangan kagorengan. Cek ibu pangaosa teh neangan ilmu. Geratanya ka pa ustad nu deukeut. Naon tugasna ilmu? Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun ilmu cahaya jelema moal poekeun ku elmuna tapi naha teu saeutik jelema boga ilmu poekeun keneh.
Berarti cahaya di mana ayana? Dina hatena apa? Ieu ge nu hadir da baroga ilmu mah. Bisi ibu teu percaya kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting sare wae. Berarti ilmu teh teu ngoncoran kana dirina. Kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak tapi naha sakapeung yatim jeung miskin diantep wae. Berarti ilmu teh karek samet kana pikiran can nepi can jalan nepi kana pagawean. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung nu boga ilmu ge gurger wae. Berarti lamun gitu ilmu teh deuk ngoncoran batur kumaha awak urang ge kapoekan keneh. Bener. Matak di mana atuh eta ilmu? Da lain ku sakola luhur-luhur teuing. Da ilmu mah hiji, Pak, nalika urang geus bisa ngosongkeun hate, geus bisa miceun sifat rasa, didinya ilmu bakal aya. Rasa mane bisa, rasa mane alus, rasa mane daek, ilmu nyampeurkeun sorangan. Lamun diri masih kene ngukut sifat rasa aing pang alusna, rasa aing pang benerna, rasa aing pang ben pinterna, moal bisa narima kana kapinteran batur, moal bisa narima ilmu batur sabab diri merasa paling sampurna na. Well. Jelema nu kosong hate na boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan. Anjing buduk di jarian kadang-kadang jadi ilmu. Anjing buduk di jarian asongan ku bapa dahareun da teu gala. Berarti keur meruhkeun anjing mah eueuh deui iwati ku dahareun. Ku bageur. Ari urang mah pan paingan anjing galak da panggih jeung anjing teh jiga nu geuleuh di baledog. Atuh isukna ngegel ka awak urang, nuding we kana kadorakaan anjing, padahal anjing moal ngegel lamun teu diganggu ku urang. Matak hakikatna ilmu teh piceun sifat rasa. Nu daek ulah boga rasa pang daekna, nu pinter ulah asa aing pang pinterna, nu bener ulah asa aing pang benerna, hirup bener kudu bisa ngaragangan kanu salah, lamun ngewa kanu salah geus lain hirup bener. Cicing rada hese ya. Lamun loba ngecep moal kaharti. Lamun diri urang ngewa kanu salah berarti urang teu boga bener. Da sifat bener mah tugas nage memeres jelema salah lain ngewa kanu salah. Kudu bisa ngabedakeun ngewa mah datangna tina nafsu urang, ai memeres mah datangna tina kayakinan jeung iman urang. Matak Allah butuh jelema lain elmuna tapi pagawean tina eta elmuna. Well. Well. Bener pan, Pak. Sapanjang urang ngewa keneh ka jelema salah tong coba-coba ngomongkeun bener. Sabab fungsi bener teh keur mikanyaah jelema salah supaya nu salah kabawakeun bener. Ai urang ngewa atas nama bener, wadul. Da bener mah tugas nage memeres jelema salah lain ngewa kanu salah. Ibu jadi jelema daek lain kudu ngewa ka jelema kedul, nu daek mah tembongkeun sikap nyamper jelema kedul. Ta ayeuna pertanyaan ari ibu nyamper pangajian kanu osok kanu tara? Kanu osok. Nah anu osok osok disamper, da osok. Nah anu tara tara disamper. Berarti suudon tadi ibu. Gening dosa batur teh lain dibatur di urang gening. Bener? Logika jalan ke nu osok pengajian, nama kejeng kudu disamper da osok. Justru tugas anu osok menyamper kanu tara. Pertanyaan nah anu tara tara disamper. Jawaban ibu datara. Sabara kali ibu ngajak. Nabi Muhammad 23 tahun ngajak umatna beres roes nahatena, beres roes ucapanana, beres roes ibadahna, beres roes jeung umatna, beres roes jeung alamna 23 tahun. Teu jangkel, teu aral, pinuh ku kasabaran. Ayeuna ibu ngajak tatangga nu tara pangaosan sabaraha kali? Sakali, tuluy jeung ibu disebut tara, berarti si udon teh ibu. Cicing lah kena ieu mah nya. Matakna ilmu urang teh entong ngarep-ngarep ditarima ku batur. Tayo dina pangajian rek balik jug rek ngawangkong pek deuk sare mangga. Sabab kuring teu ngarep-ngarep ilmu kuring ditarima ku ibu jeung ku bapa. Naha boro-boro mah ku batur ku awak kuring geus sakapeung ilmu teh ditolak. Mana bukti? Peuting ieu kuring nolak ilmu. Innamal shadaqata lil fuqara. Ieu teh ilmu saestuna gerak karodako yen sodako teh mah rezeki nu geus aya ngulem rezeki nu can aya tong keung sangsara antaran sodako ieu teh ilmu keur bapa isuk bapa pan kapangaruhan ku ilmu kuring masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan nana gerhana ayeuna nyarita sodako peuting ieu ge kuring jujur lain sodako tapi ngadudut ladang sodako.
Mana bukti? Engke beres ceramah karang taruna bakal nyamper. Pak Ustad punten deui mah ngagentosan kanggo bensin. Heh berarti sedekah. Eudeuk ditampa hanya heh da butuh atuh. Berarti ilmu urang boro-boro mah bikeun ka batur. Ku awak sorangan ge ditolak. Bener. Teh. Situ percaya atuh, Pak. Matak nama gejeng ilmu orang ngarep-ngarep diterima ku batur, saya bodoh. Batur rek nampa heug, henteu ge kajeun. Dasa kapeung mah ku awak kuring oge ilmu teh geus ditolak. Di mana atuh eta ilmu? Dina tilu rupa. Hiji, jelema teh karek wawuh kana ilmu. Dua, jelema teh geus bisa nyicikeun ilmu. Tilu, jelema teh bisa ngamalkeun ilmu. Urang ukur ieu nu hadir. Naha urang karek wawuh, naha urang geus bisa nyicikeun, naha urang geus bisa ngamalkeun. Jelema nu karek wawuh, ampura ngabeuhla nyieuhkeun laleur ge kumriem. Laleur datang dibom. Laleur paeh urang ancur. Masalah leutik sok jadi gede disingareupan ku ilmu, jelema nu karek wawuh kana ilmu. Jadi masalah leutik ge gedekeun. Tapi lamun jelema karek wawuh mah cai kolomeran dianggap lautan. Sahingga dirina karek wawuh kana ilmu asa aing pang akangna, asa aing pang alusna, asa aing pang hebatna, sabab si eta can gaul jeung jelema nu leuwih hebat. Lamun ibu di dia geulis, yuk angkat ka Bandung, maka ibu bakal jadi panggorengna. Naha sabab Bandung gareulis leuwih ti ibu. Lamun bapak nyokot lauk tina akuarium terlalu gampang teu kudu make useup, teu kudu make eupan. Entong sombong pedah menang braskap tina akuarium da tinggal nyokot, tapi bapak kudu bangga diri lamun geus bisa nyokot lauk ti lautan anu lega bari jero. Ombak datang, gelap datang, tanaga kudu bedas, parahu kudu gede. Matak hirup di atas langit ada langit, naon nu disombongkeun tina ilmu urang? Eueuhna naonan? Dua tah. Kadua jelema geus bisa nyicikeun ilmu, tingkah polahna, ucapanana, tekadna, lampahna, sumberna adalah ilmu. Pek ngomong, lamun kira-kira nganyerikeun batur montong ngomong, jempe leuwih hade katimang dicaritakeun sabab batur bakal nyeri hate ku omongan urang. Ieu teh geus bisa nyicikeun ilmu karena dirina, sehingga nyaritana teh terbatas. Lamun ditanya ngomong, teu ditanya mah tara-tarane mungkeun ilmu. Naha? Sok sieun inggis ku bisi rempan ku buah, urang dianggap asa aing pang ahlina dina ilmu. Bahkan jelema nu geus bisa nyicikeun ilmu, keueung loba nyarita. Na keueung sieun omongan teu akur jeung pagawean. Jadi nu keueung teh lain ibu. Lamun panitia keueung kuring teu datang, can sabaraha, Pak? Sabab nu menta pertanggungjawabanana adalah nu datang. Tapi nana gerhana ngomongkeun ilmu keueungna leuwih ti ibu. Naha sok sieun omongan teu akur jeung perbuatan. Matak kunaon kuring make calana biasa, baju biasa, ngomong biasa, sabab kuring rumasa jelema biasa, lain jelema luar biasa. Aduh. Matak ya kuring biasa-biasa. Teu kudu riweuh. Dia ge panitia bade ngaleut naon? Nada sagala beuki abdi. Teu kudu loba pertanyaan deuk nginum naon kariweuh-riweuh. Bade nyesep naon? Mawa, Pak, mawa. Bade tuang sareng naon? Tadi ge parantos moal ngarepotkeun moal. Naha sabab kuring sadar, kuring adalah manusia biasa anu lain manusia nu luar biasa. Matak hapunten, bajuna biasa, calana biasa, gayana gaya biasa, ngomong nage ngomong biasa, sabab kuring sadar diri kuring jelema biasa, lain jelema luar biasa. Naha menang pangkat RT make baju camat? Menang ngan meureun eta pamere ti camat. Apakah camat sanes? Eta mah camat kajajaden, Pak. Jadi kuring embung disebut ustad kajajaden. Na geus we kuring majelema biasa, ngomong ge ngomong biasa. Matak bapak jeung ibu tindakan ka kuring biasa-biasa. Teu kudu repot make jeung datang urang dikeprokan. Abdi jalmi sanes Japati. Tadi protokol manggil abdi kuat muringkak, Pak. Al-Mukarom nana gerhana era disebut Al-Mukarom. Pan meureun ku bapa ge kateuleuman bahasa Al-Mukarom teh bahasa Arab artinya teh yang mulia. Nu kumaha yang mulia teh nu kumaha? Sok ku bapa pikir Al-Mukarom nana gerhana yang mulia pret. Manya yang mulia salat subuh ge suka berangan. Manya yang mulia fakir miskin can katulungan. Manya yang mulia budak yatim can kabere.
Maknya yang mulia nu ngeclok tara dibere. Mulia napa lebah mana? Eta mah ukur sesebutan. Tong bangga teuing disebut al-mukarom. Sieun eueuh bukti tina kamuliaan tina dirina. Well. Disebut ustad, kiai, ajengan. Dah, teu hararayang. Betak lamun bapak hayang, kop keur bapak. Urang mah emung. Naha ustad kiai ajengan teh cenah warasatul anbiya pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun bager geuning aya ustad pedit. Bener lur. Warasatul anbiya pewaris para nabi. Aya nabi raha papasehan. Geuning urang mah osok. Di mana nu disebut pewaris para nabi teh atuh di mana? Matak hakikatna tong sombong ku disebut batur. Leh. Karek disebut manusia mah enteng teuing. Nana gerhana viral pret. Ukur bisa na TikTok, ukur na YouTube, bleh. Arari teuing. Sirik kuring ka Bilal bin Rabah, teu viral di dunia tapi tarumpahna geus aya di surga. Nana gerhana viral di dunia, di surga mah wallahu alam. Bener, Pak. Matak teu kudu ngaugung-ugung teuing kuring teu kudu, daya ge nu datang pedah we nana gerhana darek datang teh. Dalamun bener ibu datang ka dia neangan ilmu, teu kudu datang kuring setel YouTube. Sorana aya teu kudu pangih jeung urang aya hayang neangan ilmu mah, da ibu mah lain hayang pangih sebenarnya mah. Nyaho urang oge eta. Matak di mana teu pangih bakal kecewa, panitia bakal dicarekan. Bener. Matakna urusan hate mah hese. Matak cek aya ulama sufi, ulama tasawuf. Pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan yang paling indah ketika diriku sudah menemukan aku. Nah, ari bapak geus pangih jeung diri bapak. Da urang mah atuh pangihna saban poe teh jeung kagoreng batu dan batur, matak bibir teh teu bisa dikoncar ngomongkeun batur. Da teu wawuh jeung dirina. Pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah bertemu dengan aku. Matak persetan jeung kasalahan batur, sabodo kudongeng batur, mangsa bodo pamuji batur, mangsa bodo panghina batur. Naha da hirup di dunia mah tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong nyaci mun mung dicaci, tong nyiwit mun mung diciwit, tong mitnah lamun mung dipitnah. Mun bapa katuding batur, kahina batur, kaledek batur, tong dilawan kacape-cape pikiran, karipu-ripu awak, lalajuan buah buruk, nu buruk teu kudu ditaekan, buah buruk teu kudu dipetik, buah buruk teu kudu diala, tungguan ku waktu nu buruk rag-rag sorangan. Well. Ayo urang mah da kitu atuh lawanan wae atuh jadi saruana. Tong kajebak ku kasalahan batur. Batur nu salahna naha urang nu ngagibahna. Kuring teh salah, poe ieu teh janji asar. Aye datang magrib, ieu teh kasalahan kuring, tapi kasalahan kuring bakal leungit hareupeun Allah sabab ku ibu diomongkeun. Bener, Pak? Karang taruna eueuh kaeucreugan. Ngadatangkeun ustaz ku telat, aing kekerbekan beuteung, balik. Kudu merdeka hate mah balik. Ternyata dosa teh lain di batur, Pak, di urang. Matak tong coba-coba nuding nyaritakeun kasalahan batur, sapanjang urang jadi jelema urang ge sok salah jiga batur. Tong coba-coba nyaritakeun gorengna batur, sapanjang urang jelema keneh pasti urang ge boga kagorengan jiga batur. Matak ulah pernah nyaritakeun salah batur, da urang ge boga salah anu sarua jiga batur. Lamun toy ayeuna teu bisa eureun nyaritakeun salah batur, batur ge moal eureun nyaritakeun salah urang. Nu akhirna Islam lain maju, masjid gede bakal kosong eusi, da kitu atuh apalna. Sok urang bertemu, urang pangih jeung awak ibu masing-masing. Pangihan awak ibu teh, sosonoan sok. Bapak hoyong terang teu ari Allah aya di mana? Cicing ieu mah bab hese atuh. Bapak hoyong nguninga Allah aya di mana? Babari. Allah teh boga sifat, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir. Innallaha ma'ana. Pan kitu ayatna, saestuna kami teh babarengan jeung Allah. Mana nu bareng jeung Allah temannya nu gede amek? Mana nu bareng jeung Allah temannya sik-sik Malik?
mana nu barang jeng Allah manya panasan batur nyen gedong nyeri hulu nu kitu barang jeng Allah. Barang jeng Allah mah jeng sifat Allah wujudkeun bentukeun sifat Allah kana awak urang. Allah teh nyaahan asihan deudeuhan kudunya ah kudu asih ka sasama hirup. Batur labuh tulung, batur susah talang, batur gering longok, batur kalaparan bere. Innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung jalma anu ngabogaan sifat wujud dina dirina. Well, ngaku we haben innallaha ma'ana, innallaha ma'ana, ari batur nya gedong jangar hulu. Leres Pak. Jadi di mana Allah? Dina awak bapa, dina sifat bapa. Tuh, tuh kudu liur neneangan atuh. Lol budak tatangga, dagang comro, nontot leho, melima. Ongko jeung Allah. Nah ari Allah aya sifat geuleuhan. Hayang nanya abdi ka bapa, ari Allah aya sifat geuleuhan. Ya sadora kana bapa, sadora kana ibu, sabejadna ahlak kuring, anger Allah mah tubu ilallah, taubatan nasuha, balik manusia ka kami. Artina Allah nyaah, Pak. Nari urang. Bener. Lol budak tatangga, dagang comro, nonton leho, meuli moal. Si teuas hate. Nah, make jeung moal meuli. Berarti ibu no lalajo leho lain nempo comro. Lamun bener ibu kaancikan ku sifat Rohman Rohim, nyahan asihan ejeng deduhan, nyampak ayah Allah na awak urang, tembongkan sifatnya ah, iya budak dagang comro biheng payu lantaran nongtat polo. Kumaha carana sangkan eta comro payu, oh leungitkeun leho na. Jang ka dieu emak mah boga duit 5.000 ngan teu hayang comro ngan resep ku polo. Itung-itung para lauk we. Wayah nasi ngeringkeun ku emak dibere 5.000. Gebro 5.000, bersih budak. Dicok-crok ku lauk kuat dieu ngeunah geuning Pak. Ngahajang ngarawan barang dahar. Naha sebab urang acan. Dicok-crok, jang. Ayo nama juk maneh dagang deui ka RT 2 RT 3. Payu comrona lantaran leungit lehona. Kunaon bisa kitu nyaahan asihan ejeng dedan. Lamun sifat ngewa berarti lain lalajo comro tapi ngadon lalajo leho. Na awak bapa aya kagorengan, na awak kuring aya kagorengan, na awak ibu aya kagorengan. Andai kata Allah nempo kagorengan bapa, cantang tu bapa bakal dianggap ku jelema. Andai kata Allah ngebukakan aib kuring goreng na kuring, cantang tu kuring disebut ustad yang mulia, cantang tu. Jadi itu mah proses Allah Rabbul Alamin nutupan aib sasama hirup. Allah munian aib urang, na ari jelema bet mukakan aib urang. Kahartos ya. Tinggal nanya bapa jeng saha hirup. Mun jeng Allah, tembongkan sifat-sifat Allah dina awak urang. Aduh. Bener jeung kaharti yeun beda ungut-ungutan. Teuing tonuh deh. Ari tonuh hoyah kieu atuh deh. Mangga emutan ku bapa. Innallaha ma'ana teh di mana atau di mana? Lain nabiwir palain dina praktek kahirupan saestuna babarengan. Tah yeuna ye ibu telat kuring. Bawa innallaha ma'ana. Rencana mah hayang asar ternyata datang nak wayah kieu. Oh innallaha ma'ana, Allah keur nguji mustami, Allah ge nguji kuring. Nya Pak. La haula wala quwata illa. Lamun bener ge ibu boga kekuatan. Ning eta baheula mah bentangna ibu teh. Geuning aya na mah mana nu disebut bentang? Alu itu bentang. Bola mah bapak teh bentang na lemur iya ganteng kasep cobi aya na ngeunteung kata. Huntu geus eueuh. Leklok ongkoh. Buuk geus rada bodas. Edek ngaku bentang. Ari bentang meureun katutupan ku gerhana. Ternyata manusia naon urang disombongkeun kabehanana ge aya rencanana Gusti. Wadak teu kudu jengkel, teu kudu aral naon sih? Lamun di dia budak aww kulitna hideung teu kudu capek. Da Allah teh geus nyiptakeun jodoh keur nu hideung. Keur naon digluang diglowing ka mahal-mahal skincare 2,5 juta ai skincare kabeuli ai deungeuna eueuh beungeut bodas ngan begung awak. Anger bakal aya kakurangan.
banget glowing ngan punuk renge depan teka pulas nanaona halis alus kerok ganti kupatlotnya penyape maneh balik di pengajian cur hujan salaki ngehoak leungit hiji bulu panon sakieu geus indah ku Allah dibere kaindahan ger disambung panganten aya alus kan sapoe bari beuntag geura hese geuning. Coba ibu jeung mawa motor bulu panon aduh ngegeber gitu jebrot kana susukan salahkeun tah bulu panon tong sok ngaleuleuwihi kana perkara nu geus ku Allah dijadikeun manusa mah tinggal narima leres nana gerhana nah hayang viral da teu haya bisi aya di dieu jalma nu hayang viral kok mere tah enying ka Karawang terus ka Bekasi terus ka Banten terus ka Sukabumi terus ka Kuningan saminggu bili bapa bade jub moal burung dibikeun ngan init bapa ka Kuningan ge malang mang mulumung moal teu pada ngadagor deuk ngaku nana gerhana nadalin kieu tuh jawab ku bapa naon atuh takdir jelema beda-beda nyaan sok jujur jawab aya teh merek ti ustadeun aing mah sok jujur aya teh merek ti ustadeun pak gagah kene bapa-bapa hapunten bapanya bapa mah aduh ustad ieu sadayana asli naha lantaran ibu nempo bajuna lamun kabeh jelema nempo baju pangajian karena baju tah cirina eta pangajian babari bangkrut sabab ibu-ibu ngagugu ka ustad hese ngagugu ka salaki cek ustad wayahna rutinan Senin kedah bodas ngaranyuk pak bodas kabeh Salasa hejo nganyuk pak hejo kabeh Rebo berem nganyuk pak berem kabeh nepi ka Sabtu gunta ganti baju bapa baeut naha jangar kana sirah naha memangna keberhasilan diukur ku baju hampura bro lain ya diukur ku naon atuh ibu hoyong pinter oke lain kudu sakola luhur Nabi Muhammad gitu sakola tapi naha dunia mengakui Nabi Muhammad orang paling cerdas nepi ka detik ayeuna moal ayeuna mampu ngelehkeun naha hoyong ibu beunghar babari ibu cicing kaya kana dibere bibita beunghar mah udah jelema atuh harayang kabe enteng pak lamun bapak hayang beunghar enteng bisi bapak kurang yakin kuring deuk make demi Allah berarti kuring yakin lain kudu usaha ti jam genep nepi jam genep lain lain kudu leos ka pabrik berang jeung peuting lain hayang beunghar mah enteng pak koncina aya dina hate bapak jelema sangsara siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah panasan kabatur tong ngarep-ngarep bakal beunghar keur sangsara wae kitu kalakuan komo geus beunghar moal teu sombong ku hartana balik atuh kana hate nu sabenerna mah ibu hayang pinter babari pak balik kana hate masing-masing lamun hate geus ngarasa boga ku ilmu ngadenge ceramah kieu ge bakal eah-eahan pak deh ceramah kitu aing ge bisa atau nalain ku babatok sia kalau kanita urang teh bener tuh pak ulah ngarasa bisa hirup mah anger pati sampurna kuring butuh ku bapak bapak ge butuh ku kuring matak Allah ngawinkan ibu jeung bapak teh silih pika butuh tete. Matak manusia can disebut sampurna dina agama lamun can nikah ya acan atos ngan anger rumah tangga teu sampurna lamun papasean wae deui. Paingan sabab kesempurnaan agama itu adalah ketika lalaki jeung awewe bersatu dina akad nikah. Inilah kesempurnaan. Naha bisa apal karena perbedaan. Geus beda kitu bisa menghargai karena perbedaan. Pan lumayan boroso cipejuh. Pan eta teladang silih hargaan dari ibu. Bener. Matak hirup tong anti dengan perbedaan. Bapak ge bisa hirup karena beda cara ricing. Lalaki jeung awewe 7 tahun dihijikeun. Pan ku hirup mah ku beda mah barasa teh budak. Coba aya yang sarua mah lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak ucing mang ah. Matak moal aya jelema nu bisa sarupa moal. Matak di dieu Islam datang kudu bisa ngahargaan karena perbedaan. Jadi Islam nu hade
Jadi Kristen, jadi Kristen nu hade. Jadi Hindu, Hindu nu hade. Buddha, Buddha nu hade. Moal aya silih ganggu antar agama lantaran caricing dina agama anu mempegang teguh kana kahadean. Jadi NU silahkan, jadi Persis pek baik, jadi Muhammadiyah mangga, tapi NU jadi NU nu bener, Persis Persis nu bener, Muhammadiyah Muhammadiyah nu Muhammadiyah nu bener, maka moal bisa silih ganggu lantaran urang keur megang organisasi balener. Kahartos ya Pak? Ah, ada kahartos Pak? Lumayan. Lamun hate kosong, boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ajengan, Sapinah, Jurumiah, Sulam Tepek, Tijan, Mantek, Maani, Balagoh, Bayan, ngaran-ngaran kitab kabeh, katalar, boleh, silahkan. Tapi ulah poho, urang oge kudugu guru, Pak, nusa benerna. Dimana eta anjing sekalipun bakal jadi oncor hirup. Anjing. Toong dina kitabul gumarom jilid na jilid kahiji hadis na nomor kadua. Lamun dilamot ku anjing maka kumah ku tujuh kali kalau make tanuh. Nyaan santri. Artina balikan. Sanajis najis na anjing masih kena bisa dikumbah ku tujuh kali kalau make tanuh. Tapi najis na baha manusa. Mun geus kanyarikeun hate batur leungeun paantal awak padeket hate rujad saumur-umur. Cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Tah. Kumaha karaos lur. Ternyata anjing wae bisa jadi guru pikeun kahirupan manusia. Laleur. Guruan laleur. Henteup dina perkara nu kotor. Ngadahar ngadahar nu kotor. Napelkeun napelkeun kokotor. Laleut. Urang mah palain laleur manusia. Matak manusia mah ulah coba-coba nempok ka goreng patutan batur, ngomong-ngomong ka goreng patutan batur, hayang ragrag darajat batur, lamun kitu lain manusia, namina cek wibu tah. Sing mulia atau jadi manusia teh sing mulia, ulah rendah alabatan laleur. Bener? Bari teh nyesurak, nyeseuri, bari sadar urang pisan kitu teh sebenarnya. Dah di mata ranyiku kaditu nyiku kadia ceramah asli tinggal sadar diri masing-masing. Lamun jalma lo balalaju kesalahan batur, napelkeun kesalahan batur, ngomong-ngomong kagoreng patutan batur, ngaragragen darajat batur, hepan laleur teh kitu pisan. Ari sanes laleur mah punten tong kasigeung. Kecuali lamun laleur. Ngan da yakin ieu teh jalmi sadayana ge sanes laleur. Abdi mah teu ngomongkeun jelema keur ngomongkeun laleur. Lalajoan nyiruan. Enteup dina perkara nu alus, ngadahar dahar nu alus, kaluarna ge adalah madu. Lamun hirup jalma geus jadi madu, boro-boro manusia sireum ge datang. Kunaon batur teu ngeunah bareng jeung urang, kunaon batur unggah ka urang embung, kunaon batur ngawangkong jeung urang embung, kunaon batur mau ngadengkeun caritaan urang, kade urang can jadi madu, buah-buah jadi patrawali. Ai apal ona mah? Pait pohor. Biwir, ngomongkeun batur, ngagogoreng batur. Ceuli kana gosip dungdak dengdek. Panon popolotot wae, beungeut, haseum beungeut, jiga nu boga hutang ka Bang Emok sia teh mada. Deuk ngeunah kumaha batur jeung urang hirup. Lamun hirup urang pahit bagaikan patrawali. Laras. Abdi keur nyaritakeun patrawali, lain nyaritakeun ibu. Ngan lamun anu kasigeung berarti maneh jiga patrawali. Well. Bener ya. Sok urang wawuhan diri urang teh atuh urang wawuhan. Entong wawuh wae pan man aropa nafsahu lain. Man aropa nafsahu pakot aropa robahu. Jeleman wawuh kana dirina maka wawuh ka pangerana. Paingan urang teu wawuh jeung Allah, da urang mah wawuhna jeung kagoreng patutan batur. Heeh. Maka poin nu katilu, jelema geus bisa ngamalkeun ilmu, maka leuwih luhur elmuna bakal ngarasa bodo dina hirupna. Ta eta mah jalma geus bisa ngamalkeun ilmu, leuwih luhur elmuna bakal ngarasa bodo hirupna. Ya meureun bapa ge ilmu mah leuwih luhur tibatan abdi demi Allah. Abdi onaman budak mara kieu boga ilmu naon ai bapa? Teu boga abdi. Asli Pak. Tapi urang luhur ilmu bakal ngarasa bodo. Di mana bodona? Dina praktekna. Sararea nya banyak. Leres teteh. Abdullah salat fi awal waktiha, utama nu salat awal waktu pre.
Subuh kaburangan, lohor kaasaran, asar kamagriban, magrib kaisaan, isa kaheesan. Kumari elmuna. Elmuna mah dina pentes atuh bibir lagi. Bener. Tong kajebak ku kasalahan batur. Batur nyeun salah ngeus sidik dosana dijieun kasalahan. Urang nah abet ngagibahna berarti dorakana mah sarua. Batur salah urang ngagibah. Nah kalah kadaroraka jelema. Nu kaberangan datang lagi nana gerhana na ipengna. Udah sedih atuh make datang. Da urang mah dibatalkeun ge bae, geus setat batal tong aya pangaosan. Mangga ai takdirna. Jogan itu. La haula nu ngaran hirup teh, Pak. Sok ibu, nari ibu hirup sangsara hayang. Tapi di balik kasangsaraan ibu, Allah deuk mantuan ibu, deuk nulungan ibu, deuk nyalametkeun ibu. Palebah mana Allah nyalametkeun jalma nu sangsara? Leungit takonan tentang timana harta dipake naon? Bener. Matak sing wawuh atuh ka nadiri teh, yen urang disangsarakeun ku Allah teh ternyata Allah deuk melaan, deuk mantuan tina hisaban. Moal ditanya bab harta timana dipake naon, Pak? Moal. Naha? Sabab harta urang teu boga. Matak jelema sadar, lamun sangsara sadar nepi ka dinya, alhamdulillah Gusti. Berarti anjeun nyaah ka jisim abdi. Nu beunghar sarua. Lamun urang dibere kabeungharan gedong sigrong mobil mewah sabalega, Gusti abdi nampi kabeungharan. Ngan mungkin anjeun maparinan loba duit, abdi ge kudu loba amal tina eta duit. Nu sangsara katulungan, nu yatim kabantuan, masjid kabangun, madrasah bakal kabere. Sabab lalakon timana harta dipeke naon, madrasah jadi saksina, masjid jadi saksina, yatim jadi saksina, miskin jadi saksina. Engke ditanya timana harta, maka cek si yatim, abdi Gusti saksina dibantuan ku hartana. Cek masjid, abdi Gusti saksina, abdi pisan ieu masjid dibangun ku harta anjeunna. Tong keeung bapa, lamun bapa beunghar kumad kudu keeung. Ari bageur mah make jeung kudu keeung. Kahartos ye. Tuh, matak ulah coba-coba jelema beunghar nganggap remeh ka jelema nu sangsara gede jasana. Ayo nu maot panghelan nyokot pacul nu sangsara mah nyeun kuburan. Ayo nu maot panghelan nyokot pasaran. Ayo nu maot meuli poe muntol. Ayo nu maot tahlil 100 poe nu miskin. Wah, getol. Coba nu beunghar. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar sombong, komong nganggap sepele ka nu miskin, ande kata nu miskin dendam de kumaha? Maot si eta dibikeun paculna mangga ngadamel kuburan sorangan. Tah pasaran gerak gemol ku sorangan, iya boeh ngebuntel sorangan. Eueuh nu nganterkeun ka kuburan jug acrok-acrokan jam 7 sorangan. Matak jigana nu jadi pocong teh teh nu beunghar nu mung bawuh jeung nu miskin jigana. Kekeuh Pak. Urang kekeuh butuh ku batur, matak ulah goreng jeung pejabat. Bah! Pejabat teh butuh ku rakyat, Lur. Sabab lamun teu dicoblos ku rakyat lain pejabat. Heh, ya teh bener. Jari di pejabat teh tong songong teuing hirup teu ngewa. Teu mungkin pejabat jadi tanpa dicoblos rakyat. Mata geus jadi tong ngajedog wae na kursi, turun atuh ka rakyat. Tapi pan bapak kudu sadar abdi ngomong kedah eueuh pejabat. Ari aya mah arek mikung we urang. Tapi pan bener, termasuk ustad, Pak. Teu kudu sombong ku jadi ustadna, teu kudu sombong ku jadi kiaina, saha nanagerhana tanpa jamaah. Leungit jamaah, na urang rek ngomong jeung temok. Matak hakikatna nu ngaran ustad kiai ajengan anu sok ceramah, hargaan tah jamaahna. Matak nu kudu dihormate lain ibu ngahormat kuring, tapi kuring kudu ngahormat ibu jeung bapa. Naha? Da ibu bapa eueuh mah kuring moal bisa ngomong kieu, Pak. Nu kadua, nu kudu dihormat ku ibu lain nanagerhana. Nu kudu dihormat ku ibu ustad nu deukeut. Naha? Coba aya nu maot, ustad eta nu repot. Coba aya nu gering, menta doa ka ustad nu deukeut. Coba aya nu maot telepon kuring, Pak Ustad aya nu maot narek dibekem. Matak hargaan mah lain nu jauh-jauh teuing, tah ustad-ustad nu deket, dialah pejuang anu aslina. Aduh. Tapi panya ampura
masyarakat aya nu sok kabobodo tenyo, aya nu jauh di nyanya, aya nu deket sok diarantep sedil aing. Asli Pak. Sedil tah. Ditanya sama cing teh ibu saha nu ngaosna? Ustad kukut we, kuat dianggap anak me ustad geus sok pikir. Geuleuh atuh da. Padahal hakikatna mah nu kudu dihargaan pang utamana adalah nu deket lain nu jauh. Kuring mah datang ka dieu geungan sakali, dawuh nu ngulem nu deui medeg naon abdi datang ka dieu. Pamajikan teu boga, dulur teu boga. Maenya deui. Upan abdi teu boga pamajikan di dieu, make jeung maenya. Terus rek aya nu ngaku kitu pamajikan urang, teu hararayang teuing ah. Mata hargaan mah nu deukeut. Mata kamari geuning politik abdi mah cukup seuri jelema parasea melaan politik. Pendukung Anies Baswedan merasa pang Aniesna, pendukung Prabowo merasa pang Prabowona, pendukung Ganjar Pranowo asa pang Ganjarna. Pertanyaanana tatangga lain dulur lain. Nepi ka dulur asli murag darajatna, nepi ka tatangga nu dihareup pedah beda pilihan gurger paseana. Cobian ayeuna tuh Prabowo parantos janten telepon ku ibu, Pak Presiden, di sini ada yang meninggal, tolong dong pang tahlilkeun. Jawabanana sorry ye, sorry ye. Matak politik mah tong offset teuing, biasa wae. Waktu nyoblos ya nyoblos, ulah henteu pilih we gumantung nurani sorangan. Bener Ibu? Matak hakikatna mah rakyat leutik nu cerdas dina politik mah, Pak. Tara pasea. Cing teu Bu milih saha? Anies Baswedan. Naha? Hayang jiga Jakarta. Bari Ibu di mana? Di Subang. Cing dari Bapak hayang ka saha? Prabowo. Naha? Karunya tilu kali keok wae. Cing dari ieu nu hiji deui bade ka saha? Abdi mah cenah Ganjar Pranowo. Naha? Resep dewasa jeung koloteun. Naon cirina? Eta huisan kabeh. Aya pasea rakyat leutik. Tuh. Rakyat leutik mah aya nu mere dicokot henteu dibere taramenta. Bener Bu? Teu salah-salah teuing kamari diolok ku minyak 2 kilo ku duit 150. Tuluy deui geuning beas 2 kilo teu salah deh, teh mah pamere cokot we. Kadar eta nyoblos dan nu mere mah rido teh hayang dicoblos meureun. Nyahwan nyabrang ya. Ya, ada. Nah, cep Ustad apa? Apa si eta nitipna di abdi? Mata di kore heula, oh beas 2 kilo, duit 100, oh minyak kelapa, oh gitu cing teh ngolor rakyat teh geuning. Arek nurutan engke gitu. Rakyat ayeuna babari poho. 5 bulan ka tukang geus dibagi, di ditu boga catatan, Subang kabeh pendukung kuring. Poho deui pelebah nyoblos mah 5 lamar, Lur. Anu mana basa mere kurumuy si Komeng dijeblos si eta. Jadi menang si Komeng teu make modal, Pak. Tatangga lain wawuh henteu geura sok. Laras, Pak. Pertanyaan. Ieu teh jiga heureuy, jiga dongeng, tapi Bapak bakal unggul. Kunaon si eta ayeuna di Cisarua? Nu nyaralon kamari, nu teu jadi. Ayeuna teh ka anak make kolor partai. Kaluhur kaos baligo. Tuluy we ngurulingan rumah sakit coblos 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 coblos. Ari abdi asa doraka da sidik katitipan pan ku si eta keur nyuparkeun dosa amiluan. Eta coblosan di tukang oke okay, cing teh coblos coblos. Aye pek teh Pak ditewak ku dokter deuk disuntik abdi mah cing teh waras. Naceun mah keujeung mimiluan coblos coblosan atuh. Cing teh mantuan we karunya. Kunaon jadi gelo, kunaon jadi stres, kunaon. Mangga tafsirkeun ku Bapa. Kunaon jadi stres, kunaon jadi gelo, kunaon. Melaan ka hayang. Matak takdir lain hayang. Takdir teu urusan jeung emung. Takdir mah urusanana kun fayakun. Mangga ku Allah dipilih berarti urang bagikan wayang nu keur diigelkeun ku dalang. Matak teu kudu panas ku takdir batur keur diigelkeun. Nana gerhana ayeuna viral. Tungguan 2 tahun 3 tahun ka hareup. Biheung aya nu ngameuan. Ayo no kuat hayang dipoto kabeh Pak. Kuat repot eta ibu-ibu ngamuk ongkoh tadi. Selfie, selfie. Panitia ngahalangan healing, cenah healing. Kuat dicarekan panitia. Moal bisa ngalawan emak-emak mah teh. The power of emak-emak. Bapak acuhnya. Ya ada bapak mah sarua lalaki atuh. Mau nyerek foto jeung abdi atuh Pak. Duh. Tapi ibu-ibu Pak aduh teu kabagean foto kukulunu isuk tah. Kunaon, Pak? Kunaon?
Moal pernah. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Sekali lagi. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Setiap jelema boga waktuna, setiap waktu pasti aya jelemana. Maka jeung kudu riuh, da lain bapa nu ngatur. Mungkin ieu aya santri di dieu, tungguan suatu saat. Asal bersih hate, Allah bakal nitipkeun sesuatu anu leuwih mulia batan elmuna. Kuncina hate. Karek ilmu sakieu atuh geus saban geureuh ka batur kalakadipi ka ijin atuh. Leres apa? Cobaan atau boga ilmu sakieu teh kembangkeun dina amal sehingga jadi lega dina amalna. Ilmu nu mah saeutik ngan amal nu lega. Di dieu konsep kahirupan ketauhidan disebut teologi, lamun cek agama mah ilmu tauhid. Tauhid mah geus sumerah dirina, geus leungit dirina, nu aya adalah takdir Allahna. Ada kuring ana isuk eueuh nu ngeulem ge bae we. Demol matak sangsara ku teu ceramah. Da teu hayang. Setiap jelema hayang disebut nalika teh disebut baeud. Mun kuring hayang disebut ustad, ku ibu teh disebut bakal baeud. Ustad atuh. Da hayang. Ning urang ge osok ini tiba da haji 65 juta ayeuna. Di ditu ngarasa jadi haji. Maka datang ti dieu masyarakat poho panyate can balik anger we kitu ngadongengna teh kumaha ceuk si itu haji atuh 65 kunaon panyakit ibu geus dangdan lipstik dipake wedak dipake sifat dipake ngenteng kumaha ceuk ibu aduh geuning urang teh geulis turun ti bumi koceak teh budak tetangga ya eta beungeut deuk di kumaha eta budak mana deuk di kumaha eta budak hah deuk dijepret ibu bener di kumaha eta budak kunaon ibu ngarasa terhina disebut ieu eta beungeut panyakit mah aya di ibu naon ngarasa diri geulis da lamun jiwa hatena teu ngarasa geulis mah ieu eta beungeut moal ngadat ka budak ka hartos rupina ternyata urang kasigeungan teh panyakitna mah aya di urang bah. Ibu raheut ku peso, bawa cai ejeng uyah, cebor, perih. Nama kejeng perih, ada luka lantaran aya peso. Teraheut mah pak, dicampur ku uyah, dicampur nanoe, tekarasa perih, da eueuh luka. Maka luka yang paling dalam adalah nalika urang kata pelan ku panyakit hate. Daun, teu bisa munian dunya. Tapi daun napel kana panon, dunya moal katempo. Nalika jelema bersih hate, kaalusan batur bakal nemrak, bakal katempo. Tapi nalika hate kakeunaan ku kotor, hate ku panasan, moal bisa lalajo alusna batur, nu aya ukur gorengna. Mangga tapakuran. Matak lamun aya jelema maju hatena eah-eahan, aya naon eta hate? Mun bapa isuk nyieun gedong, siap-siap bakal aya jelema nu ngomongkeun gedong bapa. Tong aneh saha eta nu hayang gedong. Kartos teh, Pak. Mun bapa ustad di dieu aya nu ngahina poe isukan, bapa tong aneh saha eta nu hayang jadi ustad. Mun karang taruna aya nu ngomongkeun, ya ngayakeun acara kikituan, tong dilawan ka pasea-pasea, saha eta nu hayang ngayakeun acara kieu ngan teu kabedag. Naon make jeung kudu lawanan? Pitulung Allah, keselamatan Allah ibarat beuheung jeung ibarat urat beuheung jeung beuheungna. Berarti deket Pak. Aduh di dieu pasti da aya santri. Teangan lah ku sorangan, teangan hadisna mah. Cenah pitulung Allah teh ibarat beuheung, ibarat urat beuheung jeung beuheung. Leres Pak. Tos karaos acan ku bapa. Ku kuring maka rasa. Lamun ibu bener hayang ngarasakeun keselamatan Allah ayana awak ibu babari dibaeudan ku batur dicaci ku batur dihina ku batur tong ngalawan salamet. Simpel deket eta pitulung Allah tong ngalawan salamet. Pan urang mari ongkoh ngomong pitulung Allah teh ibarat urat beuheung jeung beuheung karek salaki beugi di dagor. Salamet lain kadang-kadang ditonyok. Matak bapa lamun bener hayang ngarasakeun urat beuheung jeung beuheung keselamatan Allah pamajikan baeud ka bapa. Bapa kudu sadar, mana Gusti pitulung Allah hate bersih. Lain nanya pamajikan kunaon baeud?
Kunaon mah baeud? Pasti jawaban anak kucucungik sia. Kalah beuki pasea. Berarti eta pitulung Allah lain bohongan urang nu can ngarti. Coba lamun pamajikan baeud ku bapa bawa kana nilai rububiyah. Rububiyah teh nilai ketuhanan. Kana nilai rububiyah. Aya naonna awak aing pamajikan baeud ka aing? Leos kana padaringan. Paingan baeud da kosong beas. Belenyeng kana lipstikna. Geus dicokelan ku bilih. Belenyeng kana wedakna. Geus dekok tengahna. Belenyeng kana bajuna. Geus eueuh nu meunang ngalicin baringan dua siki-sikina. Ditempo imah. Butut. Ditempo trong-trong-trong. Aya tukang baso. Kieu geuning pamajikan dina lawang panto. Bapa juga sadar. Ternyata baeudna teh karena urang anu kurang mere karasikuan dirina. Salamet moal aya cerai-cerai moal. Akhirna sadar, oh paingan pamajikan baeud da aing nu gede salahna. Cicing we ibu teh sampeurkeun ku bapa. Deuk menta hampura. Mah hampura, mamah baeud teh bapa paham jeung ngarti lain gede salah di mamah. Bapa we nu gede kasalahan da bapa mah pamingpin, ngaran pamingpin mah kudu ngarti kana perkara nu dipingpin. Da ari nu mingpin teu ngarti kana perkara nu dipingpin mah lain pamingpin, eta mah egois mentingkeun sorangan eta mah. Nah da mun keur ngomongkeun rumah tangga lain ngomongkeun pamingpin. Hampura bapa, aya ieu teh duit 2 juta, ibu keur baeud. Cekalkeun kana leungeunna deuk ditampa heug henteukeun bae. Hampura tarima, tarima bisi maneh hayang shopping jug init geura ka mall, bisi maneh deuk meuli listrik jug bae geura init, bisi maneh deuk meuli beas mangga teh teuing. Cekelan ku ibu, kuring yakin pak, pamajikan keur baeud, bere duit 2 juta, langsung ngagabrug. Lain tah tadi. Urat beheng jeung beheng keselamatan Allah deket tergantung hate anu eueuh nilai nafsu bener. Naon sih make jeung lieur-lieur teuing nerangkeun nu kitu? Nu lieur mah lain nerangkeunana migawena. Leres, Pak? Bu. Cicing. Tata mulai ceramah batuk eta mah. Cicing heula. Ibu deuk piknik, piknikna ka Pangandaran. Geus nyewa beus. Mayar 300.000. Peting-peting ibu geus nyieun somro, bala-bala, misro, cai geus disiapkeun, bekal geus disiapkeun. Ternyata ibu kaberangan sare. Berarti ibu teu kabawa ku eta beus. Leng, amek teu. Saha nu rek dicarekan? Panitia, lak-lak dasar. Duit kadieukeun deui. Rugi sagede kitu teh gede. Geus jebarang jeun nanaon pirake sare 5 menit kuat ditinggalkeun panitia rada gelo ibu ameknya. Oke. Gek ngalempreh dina kursi. Cetrekeun TV. Diberitakan bus dari Subang semuanya meninggal dunia deuk amek moal. Nah, amek jeung moal amek. Moal teh nu tadi nyarekan panitia hari teh mah caipongan hari teh keneh. Aduh, ya Allah, liur ah. Di dieu lantaran jelema karek wawuh jeung nafsuna teu wawuh kana nilai rububiyahna. Sing wawuh kana nilai rububiyah kana rencana Allah. Bisa jadi lamun kuring datang setengah tilu, setengah tilu. Asar tadi teuing naon bakal kajadian. Jadi tong jengkel abi kaberangan teh. Doh dalil mah pagahan batur. Matak lamun aya kana nu jengkel, paper paper paper. Epan tadi oke, coba ibu mimiti mah ameknya. Panitia rada gelo, duit 300 teh gede. Belaan keur nana haon teh. Dar kasalaki bebeja, ontrok isukna kumaneh atuh. Ngalempreh dina kursi, cetrekeun TV. Diberitakan bus dari Subang itu, Pak. Bus dari Subang nomor sekian meninggal dunia karena jatuh ke jurang. Eudeuk amek. Lain tuluy keun amekna. Allah deuk nyieun hiji perkara anu pialuskeun keur ibu kadang-kadang dikecewakeun heula. Bapa pernah teu baheula ngahareun istri tuluy bapa ditolak. Oh, sering. Meni walatir. Sering. Pernah teu bapa ngahareun istri tuluy ku istri ditolak. Ameknya Pak. Ayeuna bapa aya kene amek teh. Naha kajawab saha manehna saha urang? Bener. Kuring oge sarua keur kuliah umur 20 tahun ngahareun istri.
Ya, apa pada engkreng saotik sih? Gulis ibu, awah deh dia mau. Hanya awah deh yang mendongeng ilustrasi itu. Jadi yang ngadongeng ilustrasi mah dongeng anu awah pak. Diheureuyan cina neng magelis, akang sagi memejeh. Lamun urang nikah teh jigana boga budak teh lalucu, nya kasepnya gelis. Ditolak pak, teu sudi. Sakitnya tuh di sini pak. Lamun bapak pernah ngalaman ditolak istri, bakal ngarasakeun ieu dongeng. Teu sudi, kacrot teh nyeduh, cing teh gusti. Abong jadi jelema nu sangsara, nepi ka ditolak ku awewe. Nyeri asli tah santri. Akhirna kuring ngaleng hoy we balik ka imah aya naon cing teh ya Allah rencana naon. Deredeg teh eta 2 bulan kawin si eta. Bukit parah bu panasna. Sapanas-panasna panon poe moal aya nu leuwih ngarasakeun panasna nu bika bogoh dikawin batur ba. Datang abdi, teu dateu diulem. Beuki nyeri pak ku teu diulem. Peot awak teh dahar mung sare teu tibra. Cing teh dipikir-pikir aya naon ya. Gilek ku waktu nikahna jeung jelema nu jegud, mobil boga opat, sawah lalega, bahkan kongkorong geus rareunceum. Abdi Abdal teh kan kepo tina Facebookna sih. Renceum ibu demi Allah, aduh cing teh euy mah panas. Blokir ku abdi teh hoream nempo. Tamatak cara yang paling ampuh untuk tidak mengingat seseorang diblok, Pak. Nepi ka detik ayeuna teu ingat kana beungeut-beungeutna. Lol we corona 2 tahun ya. Pabrikna bangkrut, mobilna bea kongkorongna ge laleungitan di jarualan. Bahkan cerai, Pak. Cerai. Ayeuna teh memang make kene kongkorongan teu bisa dipinjem ku tatanggana. Usut punya usut, paingan teu diinjemkeun da kongkorong tina lajada ladang tina COD. Nah, panasib dirobah yeuh. Abdi baheula pengangguran, teu boga we, teu boga duit, teu boga motor-motor acan kuliah teh. Poe ayeuna pa ku Allah dirobah. Malik teh harta teh ka abdi. Pan bener ayeuna mah duit teh ngudag abdi ari bapa. Pan ayeuna ge ti dieu meunang, pan sakadeung deui bakal ka ditu tuh. Ka daerah Purwakarta. Hoy meureun meunang meureun. Berarti duit teh ngudag banya. Tah. Abdi geus diudag duit, Pak. Capek geuning diudag duit teh. Lamun jurig ngudag abdi, abdi bisa kene ngudag jurig, tapi duit mah teu bisa diudag-udag, Pak. Ripuh. Mata kulah ngudag-udag teh duit lah kalangkang heula. Akhirna make jeung WA ieu. Eusi WA-na da meureun nomor diganti. Aa, terang keneh ka abdi. Aduh. Diklik ku abdi PP-na. Wais. Si ieu cing teu baheula nolak bari nyeduhan. Ari abdi kana ieu geus jadi ustad, manya kudu goreng adat wae. Ditahan eta ka amek. Cing teh nya uninga dina PP ninggal. Nuhun cenah a emot keneh. Ceuk hate henteu aing teu inget. Ngan aya dina curug mah Pak alus ya di bahasa teh. Nya cing teh emot, emot cing teh emot. Tapi cing teh emotna ge kana kagorenganna. Ih cenah a mah entong kitu. Acana aya nu mah abdi teh siap nampi AA. Goreng manusia biasa apa nu teu sampurna anger keuheul. Neng. Hampura. Aya nama geus lain level kuring kudu ka Neng, levelna ge lain Neng. Ternyata keur kaum istri lamun diheureun ku lalaki tong nolak bari nyeduhan sabab takdir 10 tahun nu bakal datang teu apa. Tapi bapak jeung ibu ulah dianggap ieu dongeng nyata ceuk kuring ge fiksi nyaritakeun anu eueuh ngan ieu mah bahan pelajaran eger bapak. Sanajan nya ge da urang moal ngaku. Moal. Kunaon di singareupanana ku hate. Lain ceuk para ajengan ge al-qalbun malikun hate teh raja. Betul? Hate teh raja. Maka paingan atuh kamari konsep karang taruna ngayakeun halal bihalal. Deuk naon eta? Deuk kembali kepada kesucian. Lamun bener bapak geus ngarasa kesucian, balik kana kesucian ibarat orok. Jelema nu balik kana kesucian, bandungan hileud. Sieun ibu kehileut. Keung kuhileut. Padahal curug ibu jeung hileut gede curug. Tapi naha sieun kuhileut? Pikasieuneun gila. Akhirna hileud mikir, cicing dina hiji tangkal, 30 poe muntel dirina, maka keluar jangjang disebut kukupu. Sieun ibu kukupu. Nah, iku hileud sieun. Nah aku hileud sieun kukupu henteu lantaran kukupu geus manipulasi
Kukupu geus muntal dirina, kukupu geus manasan dirina, kukupu geus robah wujudna. Tina hileud jadi kukupu. Urang teh pan kamari teh puasa. Bener. Puasa anu ditarima adalah puasa anu berubah sikap hirup jeung kahirupanana. Apakah poe ayeuna urang geus berubah sikap hirup? Tah, lamun acan berarti paingan batur ngewa ka urang, geuleuh ka urang, rujit ka urang, cua ka urang, dapel sanggup ibu, omongan ibu urang teh can robah. Coba hayu urang jadi kukupu atuh. Ulah jadi orai. Orai 30 poe cicing, manasan dirina, ganti kulit, ngarana ngaran orai, jelema anger sieun ku orai. Saha nu ganti kulit? Datang Idul Fitri, tanggal hiji Sawal, ukur ganti baju. Nah, teu ganti ujug hate. Nah, aduh. Kumaha karawas lur? Tanggal 15 wae geus ngomong ka salaki, ayeuna balanja teh ayeuna. Engke mah macet jeung panas. Hayang ganti baju. Padahal Allah nekenkeun, Nabi nembongkeun, sahabat nyaritakeun, lain baju anu eta nu kudu diganti, libasu takwa, bajuna takwa ayana na jero hate. Berubah atuh sikap hate. Bener? Aduh. Atuh da kumaha Idul Fitri na urang teh? Idul Fitri kembali kepada kesucian. Mana judulna? Bapa geuning sok takbiran. Takbiran gaya Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Takbiran Arab, sanes takbiran Subang, sanes. Nya meureun ai di dieu mah da akur we jeung di Bandung, Pak, takbiran teh Allahu Akbar, Allah. Hu akbar Allah, hu akbar la ilah, etah ha ilah lo, makanya kayak etah deh. Matak ya dia ayah barudak bapak, ayah barudak ibu, pasantren kan sing bener, cenah ngulik agama sing hade, cenah diajar maca Quran sing nyaan, peperihan orang, atuh tak tek tok maca Quran, budak orang mah pasantren kenaha, supaya nasib takbiran tetek itu wae. Lebih kali dipertahankan geus jadi budaya takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilah. Napas ponok ari itu panjang keneh pan hayang nyamungkeun teh kudu make angka eta ha ilallah. Coba aya pesantren dari Subang teh banyak. Oh, wayah nak, bapak ibu, ulah milih sekolah umum, wayah itulah kali-kali mama santren budak teh. Entong mas santren ke Bandung, entong mas santren ke daerah Garut, entong mas santren ke Tasik. Urang Subang, mas santren ke di Subang. Subang bakal gede ke urang Subang. Teu mungkin Subang gede ke urang Bandung. Kuring adalah orang Bandung, teu kudu lo bang ulem pengajian kuring, sabab kuring mau ngegedekan Subang, tapi kuring bakal ngegedekan Bandung. Mata kelamun bisa, hiji waktu mah ulem pengajian teh orang Subang keur ngegedekan Subang. Kahartos pak. Lamun di dieu santri nu keur diajar, tampilkan ku bapak. Bener jeng salah mangsa bodoh tok di komentar. Naha da bapak ge baheula pernah ngora. Saha bapak keur ngora? Untung budak 18 tahun bisa nyarita agama. Untung kadar eta ya salah maklum ya da budak ngora. Da bapak ge kolot anger salah mah osok. Heh bener teteh. Tampilkeun santri-santri teh tampilkeun nu terbanganana, anu MC-na, nu ngaos Qur'anna, nu ceramahna. Subang bakal jadi macana Subang lamun kabehanana digarap ku urang Subang. Ibu deuk bangga ku kuring ge hampura, kuring mah orang Bandung lor. Leres pak, orang Subang kudu bangga ku orang Subang. Abdi mah jelema, na jelema pepaletukan ngomong. Mun batur mah moal kieu paling ge wayah nanya ulem deui abdi. Abdi mah semakin diulem ku urang Subang, abdi leuwih ngeri. Naha make jeung kudu ngulem urang Bandung, di Subang ge pabalatak jeung loba. Urang Subang atuh gedekeun. Bener. Tuh. Heeh nya. Heu naon atuh Allahu Akbar kembali kepada kesucian? Heu kembali kepada kesucian teh Allahu Akbar. Naon ba ari Allahu Akbar? Allah nu maha
Di aku teh ku ibu Allah nu Maha Agung. Di aku teh ku ibu Allah nu Maha Agung. Mana buktina? Lamun bener bapa nyebut Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, gerak aku moal aya kaagungan lintang ti Allah, matak tong asa pangagungna diri urang danu agung mah Gusti Allah. Berarti urang mah leutik ibarat kebul eueuh nanaonan. Ilmu teh ibarat tuh Allah nyiptakeun lautan, curug urang diantalkeun kana cai diangkat, maka nu cai nu ngecelak tina curug itulah ilmu Allah nu dibikeun ka satiap manusia. Deuk somong palebah mana Pak, Allah mah tuh lautanana, urang mah pira kadar sakecelakna. Matak jelema nu sombong ku ilmuna, cilaka ku ilmuna. Naon sabab? Sabab leungit Allah datang sombongna. Well ta. Keheul. Jadi lamun deuk Allah, lamun deuk kembali kepada kesucianmu, kudu Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, berarti kasombongan tong di matak gerari ren ibu nyieun status Facebook OTW tahajud. Gara eureun ibu gigi brigelang ka tetangga. Nepi ka ngulem pangajian gigi brig hayung ngaos. Geuleuh. Gara eureun bapak api-api seserakan. Rada serak ya teh. Cinta kunaon bah. Tos ngaos salawat sababengi. Ibu gerak eureun isuk ngomongkeun rada tunuh. Nah kunaon pangaosan wengi jeung nana gerhana. Nepi ka jam 8, Lur. Bagus leuwih geuning. Tong sagala di aku ibadah urang teh. Bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun. Saha nu ngaluskeun? Allah. Saha nu minterkeun? Allah. Saha nu ngadaekeun? Mangga, bapa bisa rek ngaku berarti leungit Allah datang nafsu. Jelema nu alus Allah di aku nafsuna dileungitkeun. Teuing. Allahu Akbar teh Allah nu Maha Agung berarti cirina jelema bersih mah teu nganggap diri hade, teu nganggap diri alus, teu nganggap diri bener, teu nganggap diri keren. Sahingga elmuna teh lain deuk ngomean batur tapi elmuna teh deuk ngomean awak sorangan. Sabab diri ku ilmu encan sampurna ku amalna, matak ilmu teh dibawa kana amal anu sampurna. Leres Pak. Dua, Idul Fitri teh la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahilham. Bisi kamari eueuh nu takbiran sok Allah akbar. Nah ari ngomongkeun batur tarik ieu teh kumaha nya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Aya geuning dulur urang nu dua kalinya banyak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha heukeun keun bae keun bae tong jadi piomongeun ku dua jeung tilu teu kudu lah. Aye di dieu tilu kali dua kali. Oh tilu berarti genahnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Maknaan dina hirup Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung. Leungitkeun kasombongan diri. Matak jelema iblis teu sanggupeun ngajadikeun bapa jadi jelema jahat. Tapi iblis bakal neangan cara supaya urang jadi jelema ngarasa bangga dina ibadah dorakana mah sarua. Iblis teu sanggupeun ngajadikeun ibu jadi jelema jahat. Tapi iblis bakal neangan cara supaya urang jadi jelema nu ria dina ibadah dorakana mah sarua. Matak muhlisina lahudin, ternyata dina agama mah butuh ikhlas anu sampurna jeung paripurna dina diri masing-masing. Kadua, la ilaha illallah, sucikeun awak urang ku la ilaha illallah. Teu aya nu ngenakdirkeun anging Allah, teu aya nu ngajadikeun anging Allah, teu aya nu minterkeun anging Allah, teu aya nu ngawujudkeun anging Allah, teu aya nu ngabisakeun anging Allah. Sahingga manusia eueuh pengakuan yen urang pinter, urang alus, urang hade sagala rupana ge la ilaha illallah. Kembali kepada laptop kesucian. Terakhir naon walillah ilham. Kembali atuh kana hirup walillah ilham.
sagala puji teh kagungan Gusti Allah. Matak lamun jelema anu ngarti kana walilah ilham, geus mung dipuji batur, geus mung disanjung batur, geus mung dipuja-puja batur. Kuring lain pujaeun, kuring lain pujieun, sabab sadar alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Ngaranna ge sagala sadaya kabeh puji nu Allah, berarti urang meragrag lain pujieun, tapi urang mah hinaeun, ledekeun, cacieun, makieun. Matak hei pemuda lamun anu ngahinakeun bae, anu nyaci pek bae, nunuding sabodo, numitnah teu nanaon. Naha make jeung teu nanaon? Alhamdulillah puji manu Allah, urang mah ledekeun, hinaeun, cacieun, makieun. Justru jelema bakal terpuji lamun dirina henteu merasa kapuji. Walillahilham, kakara we geuning sasalaman nya. Sallallahu kitu sasalaman teh, Pak. Nya kamari sasalaman bapak kumaha tah? Atawa anak ka indung geuning. Ma, hapunten abdi. Ceurik si eta sepoeun. Hapunten abdi can nyugemakeun kana jadi kolot. Hapunten teluhur susep rambut ti handap saibas dampal. Ma, nyareankeun dosa jeung doraka abdi ka emak eta kolot saking ku sedih. Nampi nyai, wey. Geus nyareankeun incu, nyareankeun kasusah, nyareankeun dosa deui. Eta kolot nampi nyai, boro-boro maneh kokojayan dina neraka, boro-boro maneh titeuleum dina lautan, balahkan maneh kokojayan dina neraka. Kuma moal burung diteuleuman, nya neraka teh cai panas Garut. Cing baraleg mentah hampura teh, lain nyareankeun dosa jeung doraka abdi ka emak. Hayu kolot keur sedih nampi nyai. Ei, amit-amit ya Allah. Kakara sasalaman silih bubarkeun antara dosa jeung dosa. Matak ieu dina raraga tablik akbar diutamaan halal bihalal, heueuh urang pupus dosa sararea ku kalimat Allahu akbar, la ilaha illallah walillahilham. Sim guring bade angkat deui. Si beber. Tapi caket temenya. Oh alhamdulillah. Entong nuturkeun entong. Oream ditutur-tutur. Bapak-bapak sing sarehat, sing paranjang yuswa, sing pararek milik, sing dareukeut rezeki, sing anggang balai, ibu-ibu gesami, sing kararuat mental dina jeung hareupan pancabaya ujian cocoba hirup, heukeun bae da Allah anu ngujina, Allah we anu bakal ngaleungitkeunana. Bapak ge doakeun kuring sing panjang yuswa, sing sehat, maruk teu ripuh gigian Pak, ripuh, capek-capek. Ibu mah ayeuna wangsul tuluy barang dahar. Abdi mah uih teh can tangtu jam sabaraha ka lemur Cimaung, Pak? Teu acan. Mungkin subuh atau dahar acan ieu teh sagala rupa acan. Jadi ternyata jadi jelema viral teh lain ngeunah bisi hayang viral juga ditu. Ternyata jadi jelema viral teh lain geunah sare hese dahar ge kurang. Asli Pak, matak pilih bapak hoyong viral, kop hoyong mah kop. Urang mah teu pedih pek hayang mah. Sakitu ah nu kapihatur, hade nu ngomong agama, hade nu nyarita agama, tetep hareupeun Allah mah nu leuwih hade lain nu ngomong, lain nu ngadenge, tapi hareupeun Allah mah nu hade adalah nu mampu ngamalkeun. Matak ibu jeung bapak kaasup kuring sarua nasib, hayu urang ngamalkeun ilmu urang masing-masing, ku carana masing-masing, muga-muga Allah Rabbul Alamin maparin kahadean keur dirina masing-masing. Sakitu nu kapihatur bebo sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumbur jembar siampurana para leun anu kasuhun meninggali nu dipamri hampir anu katedda, luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang, sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasal metan lawang na kabagjaan, kembang senetik sedebaran sari, tutup lawang si gotaka, angkat panangan nu katuhu set dadah, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong wae kabubar cacan doa. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka pangersana Syekhuna Al-Mukarrom anu parantos masihan ilmu tausiah kanggo urang sadaya anu kacida estestur jentrena anu pamuda-mudahan kanggo urang sadaya sing kapetik hasil ka ala buahna malah mandar urang sadaya tiasa ngamalkeun naon anu didugikeun ku mantana. Amin Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak ibu jamaah hadirin sadayana anu salajengna nyaeta tutup doa anu insya Allah bade dipimpin ku pangersana Ketua MUI Desa Cipancar Al Ustad Agus Mustofa. Oh, nu jadi foto heula. Ketawa kabubar acan doanya.
Mangga kapangersa Al Ustaz Agus Mustofa kanggo mimpin awasan doa waktu senerang tempat. Allahumma salli ala sayyidina habibana wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala nasabi rasulillahi ajmain. Allahumma abtah babal khair wa babal barakah wa babal ni'mati wa babal rizki wa babal quwati wa babal sihati wa babal salamati wa babal jannah. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah wa sirfana bihaqil qur'anil azim wa nabiyikal karim syarul dunya wa syaral akhirah ghafarallahu lana wa lahum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka pangersana.